bakso ukuran normal mah udah biasa, tapi enak mah si kami rek ngabasoan ukuran nate bener-bener bega, badag, jumbo, iya mah bener-bener lain daripada yang lain. So pasti, ya si kami ngabasona di Bakso Sejahtera nu aya di Antapani, geus puguh lamun ka dieu mah sagala jenis bakso oge aya di dieu teh. Atuh si kami mah pesenna oge bakso begahna tanu bener-bener jumbo pisan tong po dimisdaseumkeun sambal nasi loba diborolokeun atunya. Idik bar 50 juta kali barudak barang diberewekeun teh eta cincanganana nih bener-bener loba pisan atuh ieu teh. Si tekstur luaran bakso teh bener-bener hiput terus cincangna bener-bener gurih. Wah, ieu mah geus bener-bener top mantap is the best udah bisa ngelekeun. Komo deui bari diracikna siga si kami misdaseum kieu mah wah kudu bener-bener ditiru ieu mah ngeunah pisan. Kalau pengen bakso porsi normal mah kalem we aya di dieu ge barudak tah si euseuna teh aya iga, aya cincang, aya mercon, aya urat, wah aya jandok. Waktu kagak gecrot kitu tah tinggal isi cincangana oge. Si ieu mah buat para pecinta bakso cincang nu garing siga kieu wah bakal tambah resep ieu mah kudu didatangan pokona bener-bener teu main-main si cincangana teh. Ieu jeli singa teu waduk ha. Ieu teh mendingan pisan. Can beres teu pidinya permihan duniawi oge aya barudak ti mimiti yamin asin, yamin manis, mie ayam, katung kaya balung-babalungan oge di dieu aya bener-bener komplit pisan we lah. Urusan di corona ge tinggal disyabur aja pakai estiler abadi lamun teu aneka minumanna dari mereka nu lucu-lucu atuh ya. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor ti korosi kami dengan baik. Sok atuh gaya dengan nama tepatnya teh Bakso Sejahtera.